الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا بعلومه بعثة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا خصوصا سيد محي الدين عبد القادر الجيلاني سيدي الشيخ عبد الله مبارك بن محمد والشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين وماجي شاتبي وماجي قرطبي كيجي عبد الله بن محمد أبو بكر بن أبو بكر سمبر وماجي محمد بن أسد بن وسقي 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 وماجي محمد بن وزن لرشيق عمر بن سمع وزن زين عبد الباز الأشعر الله تعالى نسألك علما نافعا ورزقا واسعا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Jami'ul usul. Asa jalan maning teh kieu mah caang. Siapa? Abdul naon? Abdul Hamid. Abdul Hamid utawi Abdul Hamid iku huwa utawi Abdul Hamid iku alladzi tajalla nerima pertela lahu kadwi alladzi opo al-haqqu haq biausofihi kalawan piro-piro sifate ya alladzi alhamidati kang mulia alhamidah ay almahmudah kang den alam fayahmidu mangkamuji hu ing ieu Abdul Hamid sopo annasu manusa tapi wah tong ditulis tapi no Wantong atau habis ditulis ya. Wahwa hale utawi ieu Abdul Hamid iku la yahmidu ora muji ieu Abdul Hamid illallah angin Allah. Abdul Muhsi utawi Abdul Muhsi iku huwa utawi Abdul Muhsi iku alladzi atla'a mancarakeun ngetoakeun hu ing alladzi sapa Allahu Allah ala isa kulli syai'in ing atase ngitung-ngitung saban-saban sewiji-wiji adadan haleda dibing bilangan wa ahatolan ngaliputi ya Abdul Musihu hu ing ieu syekh wa hatolan ngaliputi ya Abdul Musihu ing ieu syekh bikulli syai'in kalawan sawiji-wiji salah balikan deui wa ahatolan ngaliputakeun ya Allahu ing Abdul Muhsi bikulli syai'in kalawan sebiji-wiji apane ilman saking arah-arah ilmu ni
balik deui aduh aya nama ibu gering aing cager benernya jadi badak deui awak teh mending gelut bari cagernya daripada kamari begang gering jelema mah keur begang pan hayang naon hayang genut aing geus genut hayang beunghar ulah balik di dinya begang genut eueuh kamajuan hirup teh ayo mulak di dinya nya move on dong gitu. Jangan mulak apa ne ilman saking arah-arah ilmu ne wahwa fahuwa mangka utawi ya Abdul Musi iku yuhsi ngitung ngagebag ya Abdul Musi al ma'lumati ing piro-piro kang den ilmuan wa yuhitu lan ngaliputi bil mau iya Abdul Muhsi bil maujudati kalawan piro-piro kang den temu ijmalan kalawan ara-ara gembleng wa tafsilan lan perinci Bismillahirrahmanirrahim. Mana cerita? Fayuhasibu mangka ngitung-ngitung ya Abdul Muhsi nafsahu ing awake ya Abdul Muhsi wayasi lan ngitung-ngitung ya Abdul Muhsi aqwalahu ing piro-piro ucapane ya Abdul Muhsi wa af'alahu lan piro-piro pagaweane ya Abdul Muhsi baca
Bismillahirrahmanirrahim. Irah nadi Abdul Matin. Hah? Abdul Matin dari mana? Kira halaman itu sarua itu. 17. Abdul Matin. Diulangi lagi. Ada orang yang berupaya mengolah diri, melatih diri, mengolah nafsu, membersihkan diri, riyadhah, ibadah yang bagus, melakukan muraqabah kepada Allah. Karena orang itu dekat kepada siapa? Sehingga dia terpancar sifat-sifat siapa? Gitu ya, jadi orang mah pegangannya kadinya. Enggak begini, enggak ada orang ujug-ujug. Salat tara, torekat henteu, ngawangko ngacabrul, col boga sifat Abdurrahman. Moal. Walaupun Allah kuasa kepada segala sesuatu, tetapi Allah jadikan akal kita, takdirnya disesuaikan dengan akal kita. Walaupun banyak orang yang mengatakan tidak masuk akal, padahal bukan tidak masuk akal. Akal itu hati. Nggak ada yang nggak masuk ke hati, tidak masuk otak. Kenapa? Karena belum belajar. Kenapa sesuatu tidak ada di otak kita? Piruan teh diajar eta. Henteu atuh moal aya na sirah manehna oge. Teuing ku aing di pikiran eta rumus ge Pitagoras teh dikeun ka harti. Aing maneh sakola di mana ente orang teh SD teh sakola. Kumaha Pitagoras? Cacing pita urang aya. Gitu. Jadi kalau di otak tidak masuk ke otak wajar karena belum belajar. Kalau tidak masuk ke akal itu tidak wajar karena akal itu maha luas. Itu akal itu kolbu, akal itu nafsu, akal itu ruh, dan itu maha luas, tidak mungkin tidak masuk ke sana. Itu banyak juga perkara-perkara yang ada di hati tidak ada di otak. Contohnya cinta, teu kaharti kudu aing boga kasih eta. Cinta bukan untuk kaharti. Karena cinta itu rasa, cukuplah dirasakan, enggak perlu dipikirkan. Terlalu mumet otakmu untuk mikirin rasa gitu. Nah, dipikiran nih, kunaon si eta boga kaur, ai bogoheun antepkeun atuh. Segitu pikiran. Nah, jadi kalau tidak masuk ke otak wajar. Kalau tidak masuk ke akal ini agak bingung. Kecil sekali akalmu gitu. Karena contoh kalian pegang handphone yang memorinya itu 16 giga. Bahula lama keur pertama akang make HP memori 512 MB teh panggedino. Bener. Bahasa keur make HP Nokia, Nokia. Gitu. Kenapa sih kamu nggak mau lagi sama aku? Karena HP kita sudah Samsung. Nah, kalau dulu waktu Nokia kan connecting people gitu. Kalau ada connecting kan ada networking, jadi gitu. Memori HP kita 16 GB. Ari foto 2000 tah kumaha? Asup mah. Moal. Maka harus disimpan di iCloud lamun make iPhone. Nah, teh karena teh lamun Android mah Drive. Google Drive. Nah, Google Drive atau OneDrive gitulah. Disimpan di alam laut di situ. Maka memori 16 GB cukup tidak memegang 20.000 foto, bisa nggak? Kalau disimpan di Google Drive bisa, karena handphone itu hanya alat untuk membuka saja. Segala sesuatunya disimpan di belah mana lah, di langit itu mana lah nyaur. Karena alam samar kan, disimpan di belah mana nyaur. Nah,
Maka begitupun manusia. Kalau segala sesuatu kita pikirkan pakai otak, sedang otak orang dewasa itu hanya 12 juta gigabyte. 12 juta giga segitu teh mikiran ngaran wae nu poho bener. Kesati ngaran teh eta paling kuloba eta. Timiti senal kitab ngaran jelema, ngaran bobogohan. Ulubar. Mantak sok aya nu ngahulang. Eta teh mun carita mah bapring. Jam pasir atau muter ngagoeng. Bisa dia diperbesar storage-nya, diperbesar lagi dayanya, kemampuannya dengan dilatih. Ngeleh Kang. Ngomong geus kawin, geus boga budak. Eta mah otak teh ngeblank. Kalau memang storage-mu atau penyimpananmu tidak bisa diperbesar, perbesarlah kapasitas OneDrive-nya. Nah, Google Drive-na nukul digedean dengan cara apa? Robito, Toriko, mantak dikira kopi itu kenal dia keur mayar eta gitu, mayar Google Drive. Mesian pulsa. Maka yang ada di Google Drive itu tidak bisa dibuka kalau tidak ada sinyal. Jadi kalau kitanya sedang banyak maksiat, kitanya sedang tidak apa itu namanya kedul dikir, itu nggak akan kebuka. Kudu aya sinyal bener. Mencara laptop mah laptop MacBook Pro nu Kang Haji. Wifi geus bisa dibuka. Ngahulang we. Goblok jeung laptop teh kieu mah. Da mamang kudu aya connecting lah, torikona kudu jelas. Ka mana sanadna ieu? Kakarak bisa kabuka kabeh gitu. Oh Kang berarti torekatnya nuturkan laptop atau goblok laptop kamari ayeuna oge. Torekat berarti zaman Rasul ayeuna oge. Berarti mana lebih modern? Gadget atau diri kita? Diri kita, karena ini tuh mengikuti diri kita. Cuman sayangnya mereka membuka dijadikan teknologi atau ilmu tentang tentang teknik. Kalau kita tekniknya cuma di dalam diri. Jadi terjadi nanaon orang mau pinter oke. Itu. Maka banyak orang-orang yang bodoh tetapi jadi pemimpin. Orang-orang yang bodoh tetapi jadi mursyid. Orang-orang yang bodoh tetapi jadi ulama. Banyak. Tapi banyak juga orang pinter tapi gak jadi apa-apa. Jadi persoalannya kalau memang otak kita ini tidak muat lagi, perbanyak riyadhah. Google Drive tadi gedean. Nah, mayar di 50.000 setahun jadi. Ditambahan 50 giga jadi gitu. Mun aya sinyal. Sinyal mah keukeut teu bisa. Tak yang meser pulsa 50.000-an sih. Aya sinyal kitu di omongan kana sinyal kan jadi. Gitu. Nomor yang Anda tuju sedang dialihkan ke BB ya saya pindah ke ini. Saya nggak kawin jang. Nah gitu ditelepon ku ini Veronica jeung juga ngajawab ngaranna. Telkomsel Veronica jadi gitu. Itu eta mah bahasa-bahasa mun aya kene kitu teh masyaallah kitu nya. 2023 dina film lagi baheula mobilna geus ngararapung. Pun baheula nih 2023 nih. Harariber mobilna anger ya ini nu mogok. Gitu. Enak. Karena orang itu dekat dengan Allah sehingga dia terpapar, terpancar sifat-sifat Allah. Kenapa kita pegang seperti itu? Bermakna bahwa bukan ini tujuan kita. Tujuan kita bukan memiliki nama ruh. Karena asma ruh. Bukan. Tujuan kita adalah mengolah diri, membersihkan kolbu dari selain dari Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Adapun yang diberikan oleh Allah itu terserah Allah. Pokoknya mah aing mah yang Abdul Mujib aing mah.
ngomong lu saja nih aja kalau seperti itu. Jadi kumaha maneh gini kan. Atau nyeun proposal ti ayeuna. Enggak bisa, enggak begitu, enggak. Nah, sehingga kadang-kadang karena menjelaskan ininya tidak didasari dengan bahasa yang tadi, sehingga kadang-kadang ini jadi tujuan. Lalu nanti ujuk-ujuk ada orang-orang klenik bin kelahun, sarkubia, sarjana kuburan unggul, yang kayak begitu, lalu tiba-tiba dia mengatakan asmaru saya Abdul Basir. Karena saya membastukan seluruh yang Allah ngacabruk. Manehna ge teh nyahueun, manehna teh ngaran eta gitu. Kalaupun sampai diumumkan asmarunya begitu ya itu mungkin ilmunya yang lebih tinggi lah. Nah, jadi asmaru itu asmaru itu asmaru ti Allah. Itu cara diurang we. Mang Ujang tukang cilok disebut teh Ujang cilok lagi jadi cilok Ujang tuh gitu. Sugan eta ngaran Ujang ti bapakna make cilok dan teu. Sugan Ujang hayang disebut Ujang cilok dan teu. Hayang nama disebut Ujang kasep, hayang disebut Ujang bager. Ngan kulantaran boga kasab eueuh deui ngan kur kana cilok disebut Ujang cilok. Sehingga di sagaran teh mah tiket terkenal we Haji Ujang teh si bos cilok. Jadi BCR teh lain Bunga Citra Lestari, bos cilok. Oh. Nah, di dieu baheula aya tukang naon kitu tukang maokan di kebon. Mun diberi teh gancang. Ku uwa dirobah. Tapi eta ngaranna teh bisa robah keukeuh hewar dipeucang. Nusuk adan subuh adan awal nih. Ku uwa teh adan. Asal nama teh kumaha gitu. Teu aya war di adan awal teu. Elek ku Mang Apud almarhum. Mang Apud mah disebut Apud baik. Pang baik-baik nih jelema di nagrog eta. Sabab baik nu aya di sawah, baik nu aya di kebon, baik nuju dama, mangali ren heula urangna tepan berjamaah lohor. Jadi disebutlah Apud baik. Baheula nama Apud bubur, tapi ka bubur nu terobah jadi bubur Apud. Geus maot oge angreuna bubur naon? Apud ge, padahal geus maot mah Apud naon? Buburna jadi ngaran. Jadi menamakan dengan seperti itu tidak sesuai keinginan. Ibi seperti yo yang disebut ibi gelis. Kasasaha ngaku-ngaku ai goreng. Kumaha? Karena ini pengakuan orang lain tanpa harus diakui oleh dirinya. Jadi apa yang dia lakukan? Terus menggali diri, mengolah nafsu, membersihkan diri, mendekatkan diri kepada eta anu dipigawe nama. Enggak perlu ngejar-ngejar pangkat ini. Tentara itu tidak mengejar pangkat jenderal, tapi dia memperbaiki dirinya, memperbaiki sikapnya, memperluas wawasannya, nanti juga naik pangkatnya. Daripada hayu bolak-balik ke aspes, asisten perencanaan atau asisten eta hayang naik pangkat ungapoe gawe tara naon tara nu aya dipecat lah lain kala naik pangkat lain Aisyah ungapoe di dieu wae Aisyah teh gawe naikeun pangkat abdi Pak hayang jadi naon jenderal bintang 3 lah ayeuna naon prajurit 1 atuh kumaha naik goblok teh kumaha oge. Nah gitu. Yo orang tinggal Abdul Matin. Siapakah Abdul Matin itu? Dia adalah huwa, orang itu adalah as-solbu fi dini. Ieu teh bahasana teh leuwih masyhur di kalangan kafir. Bahwa Nabi Isa itu disalib. Salib itu bahasa Arabnya solbu.
yang as-solbu fi dini, dia membenamkan diri, memakukan diri, mempasangkan diri fi dinihi, dalam agamanya. Jadi perkara-perkara nu wajib teh kumaha mah dianggap di kertas sunnah teh dianggap naon? Wajib. Kau mah naon? Anu panu teu beunang mah wajib dianggap sunat, nu sunat dianggap wajib. Eta mah khilaful aula disebutna khilafus sunnah. Ari ieu mah meuni teu geunah lamun teu salat duha teh. Teu salat qobliyah teh teu geunah sehingga ceuk manehna mah berjamaah teh hukumna wajib. As-salbu fi dinihi. Fa'abada al-qaman ini lam fi dinihi lam yata'athar amman arada igwa'uhu. Naon igwa teh? Milarang. Lam yata'athar moal jadi tapak amman ti jelema-jelema arada igwa'ahu anu hayang nyilakakeun. Sugan rek dihalangan kana agama, sugan rek dicilakakeun dina agama, pokona ka masjid sia modar tetep ingat ke masjid. Oh, ini yang dilakukan oleh pasukan Turki Utsmani pada saat terjadinya kudeta Mesir, kudeta Turki, bahwa pasukan-pasukan ini tetap melakukan sholat dengan bahasa Arab. Pan ari sekuler mah dirobah, teu meunang make bahasa Arab, adana oge kudu make bahasa Turki. Salat oge teu meunang make bahasa Arab, kudu make bahasa Turki. Sehingga nu salat make bahasa Arab teh digabungkan. Sanajan digabungkan salat teh sehingga berceceran darah di mana-mana setiap melakukan salat. Teu terjadi panghalang. Komo karek rek init aya tamu aya lain panghalang. Pas rek init kabogoh nagi keur balik. Jadi wah gahe ka masjid teh. Ngaji mung, ka masjid mung da yang beb nagi eueuh. Montok nu getol teh berjamaah magrib da ka aula ka ditu. Aya nu kitu mah aya. Karena tanpamu hidupku hampa jadi kan. Berarti kamu adalah kompa. Hor, apa anu tidak hampa mun dikompa bener goblok. Aduh, gitu. Nah, aman arada igwa'ahu walam yastakin liman azallahu. Walam yastakin dan tidak yastakin itu berarti sakinah, tenang ya. Tenang, sakinah liman azillahu, dan dia tidak pernah tenang liman bagi ada orang azillahu yang menghinakannya. Jadi nah itu dipuji tak terbang, dihina tak tumbang gitu, cek bahasa orang itu. Anil haqi tina hak, bisiddatihi ku bangetna eta jalmi, karena sangat kuatnya orang itu, likaunihi tanah kullamatinin, karena keadaan orang itu tanah urang lain kalau kata naon tanah nguatkeun kullamatin kana sakabeh kekuatan. Kenapa orang itu tidak mundur karena luka, tidak mundur karena dihina? Karena dia sudah mengkuatkan dirinya untuk agama. Cara jelema nu geus bogoh mah dihalangan ku batur maju terus. Jangankan gunung yang tinggi dek, lautan luas abang seberangi, lautan api abang arungi. Terus abang kenapa nggak datang? Hujan dek. Abang takut masuk angin. Nanti kalau abang mati, adik siapa yang jadi suami nanti? Kan masih banyak yang lain juga takut masuk angin gitu. Nah gitu. Fa'abadal qawiyyu kadinya. Fa'abadal qawiyyu huwa
al-mu'thiru fi kulli syai', maka beribadahlah orang itu al-qawiyya kepada zat yang maha kuat. Huwa Allah al-mu'thiru fi kulli syai'in, yang menjadi tujuan, yang menjadi bekas, yang membekas dalam segala sesuatu. Jadi segala sesuatu itu hampa kalau tidak ada Allahnya, maka dia akan menjadi kuat kalau ada Allahnya. Wa abadal matinu huwa alladzi lam yata'athar min syai'. Kalau Abdul Qawi, fa Abdul Qawi menilai fa abada, saya salah. Fa Abdul Qawi huwa al-mu'thiru fi kulli syai'. Yang disebut dengan Abdul Qawi adalah orang yang memberi kesan di dalam segala sesuatu. Eta Abdul Qawi. Oleh karena salah nyurakan. Fa Abdul Qawi, yang disebut Abdul, orang yang memberi kesan. Nah, fi kulli syai' dina segala sesuatu. Contoh, tahajud nate si eta mah 4 jam. Duha nate si eta mah bacaan nate sajud sa rakaat. Itu Abdul Qawi. Ayat Abdul Matin naon? Wa Abdul Matin huwa alladzi lam yata'athar min syai'in. Allah pangaruh saya. Mul dimuliakeun ku Allah teu legek. Dihinakeun ku Allah teu sedih. Itu Abdul apa namanya? Abdul Matin. Gitu. Abdul Matin mah jelema anu geus teu kaganggu ku pujian, teu komo hayang kaganggu gen teu ku pujian, teu kaganggu ku hinaan, geus nancep ka Allah teh gitu. Itu disebutnya Abdul Matin. Urang mah panu kitu teh kan dahar. Mun geus lapar teh bisa diganggu. Ditanya teh bisa, diheureyan teu seuring. Bener lapar we. Atau kan hayang modal. Ngeus hayang ngising entong harian aing geus magang ge aduh akbar. Ieu teh kunaon leleting deui teh. Aisyah teh ngalahirkeun atuh ngising eta. Aduh aing teh geus kuat. Mang punten ngaliwat teh lah teu kudu punten-punten aing geus teu kuat teh modal. Jadi karek anu kitu urang mah. Atawa mun geus tunuh geus teu bisa ditanya. Di baju jadi karek anu kitu encan kana ibadah mah encan. Jadi ari sifat eta mah geus aya sifat Abdul Matin mah. Ngan lain kana ibadah gitu. Tinggal mengkokeun tujuan. Nah, kita itu sudah berbakat untuk melakukan sebagai Abdul Matin teh. Kana nyatu, kana sare atawa ka awewe. Eta geus bogoh. Cek batur mehong kos gua ge anteng we ana Abdul Matin. Abdul Wali Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hujjatu